Mang, nami Halimah tasrifna kumaha? Allahu Akbar. Sae pisan ieu Halimah, hartosna teh sae. Ngan sameme dihartosan soang disegat soang ditasrif heula nya. Ari Halimah ditingali tina segat mah, segatna teh isim fa'il kaluaran sulasi mujarrad babeka opat. Halimah yahlamu hilman halmatan hilmatan mahlaman fahuwa halimun. Teras we dikias fahuwa halimun, fahuma hamilani fahum hamiluna fahiya hamilatun. Hartosna teh naon? Hartosna teh sabar atau tiasa toleransi atau tiasa mempunyai naon teh, kesetiaan yang sangat tinggi, perhatian yang sangat tinggi. Allahu Akbar. Barokahnya namina sae namina. Allahu Akbar. Mudah-mudahan barokah sing janten doa sakitu panginten ah. Barakallahu fikum.